wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khussahu bitafdili wa tashrifi syahr Ramadan, syahrun unsila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma ihfadna wa asimna minadh dhunubi kaba'iriha wa saghairiha, la siyama syirku bika wa uququl walidain wal kadibu wal kibru wal ujbu wal khiyanatu wa khuluful wa'di wa adamul wafa'i bil ahdi wal ghaibatu wan namimatu wa zulmun nasi wal nisyan anna ilma wa dina lil amali bihi la lil jadali wal mira'i bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Puji serta syukur kita sama-sama panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, di pagi hari yang penuh dengan keberkahan ini, alhamdulillah kita masih bisa menghadiri kuliah subuh di Masjid Jami'an Nur yang insyaallah Allah tambah kemuliaan serta ketakwaan kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Salawat serta salam semoga Allah limpahkan pada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga keluarganya, para sahabatnya, para tabi'in, tabi'at. Oke, mudah-mudahan termasuk kita di dalamnya. Mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang Allah pilih menjadi orang-orang yang diwajibkan mendapatkan syafaat dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam sadayana alhamdulillahnya, tapi ketinggalina nama kalian nama kendor ya, masjid nama ngegedeannya, baik nu taraweh maupun anu kuliah subuh. Oke, mudah-mudahan ya urang mah ulah kapangaruhan ya sadayana ya, tinggal pemain inti doang gitu. Pemain cadangan harus mulai mundur satu persatu nih ya. Waduh, ya. Taraweh tadi napinu ujungnya nambah menorang, ya. Tarawehnya mau maju, masjidnya gedean. Masjidnya gedean, apta nabi jamaah kurangan. Ya, padahal pan Ramadan tuh fasenya dibagi tilu. Ya, awaluhu rahmatun wa awsatuhu maghfiratun wa akhiruhu itqum minan nar. 10 di awal, 10 hari ya, di awal fase dapat rahmat di Gusti, kasih sayang Allah. 10 dugi ka tekamping 20 fase ampunan, dihampura sakabeh dosa. Fase terakhir sekarang ini, fase terakhir 20 ka 30 fase pembebasan tina seuneu neraka. Kudu nama kabeh ulah aya ompong, tarawehna, kuliah subuhna. Ieu mah Pak RW ompong wae. Ya kumaha. Ya. Kurang tungkana Pak. Ya. Memang terkadang ya kita nih diingatkan oleh Imam Hasan Al-Bisri rahimahullah. Kata beliau,
ahsin fi ma baqiya yaghfir laka ma madha faqtanim ma baqiya fala tadri mata tudrika rahmatallah. Kudu ngabaguskeun anjeun dina bulan Ramadan tinggal sesa-sesana ieu. Kudu nama nambah kabeh dieu sesana tinggal sababaraha poe deui, kudu nambah leuwih bagus. Ya, mulai nambahkeun non. Tukana kurang, bensinnya kurang kayaknya Mas Fardan. Kemarin nggak ada. Jadi buntu alasan wae. Oh, dagang cet mah kesuka bumi nepi. Pelabuhan Ratu. Udah subuh tidak ka dieu, di deukeut teu nepi. Atuh nunggu panona. Saur Imam Al-Bisri ahsin. Baguskeun. Tinggal sesana ieu. Ya, ku ayana ngabaguskeun sesa hari-hari terakhir di bulan Ramadan, yaghfir laka ma madha. Cek anjeunna mudah-mudahan sing dihampura dosa nu geus kaliwat. Sebab ku ngalakukeun ka saya bakal menghapus keburukan yang telah kita lakukan. Faktanim ma baqiya, sing nyongsrem, sing kencang, sing ambil, mampang-mumpung, mengejar keuntungan. Ma baqiya tinggal tina hari-hari yang tersisa ini, tinggal sabaraha poe deui urang. Ya, mau leuwih ti saminggu deui. Orang Muhammadiyah geus nentukeun poe Rebo lebaran, urang lebaran Rebo namun 29 poe ya, namun 30 berarti poe Kemis, ayeuna poe na Kemis mau leuwih ti saminggu. Makanya perlu dikencengkeun tina sesa-sesa, karena kenapa kata beliau fala tadri mata tudrika rahmatallah, engkau tidak tahu kapan mendapatkan rahmat Allah. Kita nggak tahu dapat rahmat Allah itu di awal, di akhir. Tahu nggak kita dapat Lailatul Qadar kapan dapatnya? Nah ini masih menang di antara kita. Ada yang sudah dapat belum? Rahmat Allah atau ampunan Allah? Nggak tahu kita dapat ampunan Allah, ngahampurana Allah ka urang teh nggak tahu apakah di awal apa di akhir. Coba lamun keur Allah nurunkeun panghampurana ka ieu masjid ya, nu kuduna urang dihampura dina poe ieu urang teu ngaji. Yang murah teu jadina. Teu eueuh jeleumana ge. Dianturkeun ka mana mana. Hayang nah amat. Cek malaikat teh hayang teuing aing. Lumanterkeun ka jelema keur molor ngaca. Teh kumaha dihampurana. Tarawih henteu, salat Isya ge nyaho teuing. Liwat bawa mah hayang menapa hampura Allah teu sesedileun teuing aing kudu nganterkeun cek malaikat. Coba kumaha mun urang keur ompong keur eueuh rahmat Allah turun. Mendingan kalau ketika di awal, ketika kita ngaji, ketika kita taraweh, ketika kita melaksanakan malam lagi sangat semangatnya, kemudian turun rahmat Allah di awal, masih hebat. Tapi kalau misalkan rahmat Allah itu turunnya di akhir, sementara kita di akhir nambah kendor, nu kuduna menang rahmat Allah jadi ya, kudu nama sedekah ge ulang malam ganjil, sedekah malam genep henteu ya, malam eusi, malam kosong. Kumaha rahmat Allah lamun turun keur kosong. Jadi temenang rahmat Allah guna di usian kabeh nya dijaring.
kata beliau, al ibrah bi kamalin nihaya la bin naqsid diab. Ya, sesuatu itu dianggap, ya, apapun pekerjaan pegawaian, namun di kuliah ngagaru di kuliah, namun pegawaian anak beres bagus beres tuh Pak RW ini garuna hebat amat mending ngampiang beres THR. barang pil beres THR. Namun pegawaian anak tuh beres tuh angus kira-kira di kuliah mah Ingatkan, jangan deh ya. can beres can Ramadan geus ngurangan masjid. Ai surga hayam. Pegawaian can beres. Ya. Maka al-ibrah bi kamalin nihaya, justru sesuatu itu dinilai setelah sempurnanya pekerjaan. Memberes sempurna pegawaian bagus atau pantas nang THR oge. Pegawaian atau beres mah termasuk kita. Ramadan belum beres sudah satu demi satu KO mundur teratur, masjid jadi ngagedean, ompong loba nu ararueuh sok ngabaca oge ring. Yo, orang kering kurang duit. Maka kata beliau, jangan sampai kita ini kalah dengan pinteran orang ulah eleh kukuda. Pinter orang ulah eleh. Innal khayla idza syarafat nihayatul madar. Sesungguhnya kuda, ya, kuda pacuan, kuda balap, dengekin ya kuda balap ya. Kuda balap ketika sudah mau mencapai garis finish, ya, badalat usari, ya, jahduha litafuzu bisibak. Kuda nambah karek nepi karena garis finish, garis akhir lain mendorong wala lupa kan nama kencang supaya apa? Litafuzu bisibak, supaya mendapat kemenangan dalam lombanya, supaya dapat menang, supaya dapat juara hiji, ranking 1. Jadi di detik-detik terakhir, putaran terakhir, si kuda nama kencang, ya. Fala takunul khairu afdal minkah, jangan sampai kuda lebih pintar darimu. Pintaran kurang apa pintaran kuda? Pintaran kuda. Ayo kuda boga akal tuh. Ayo urang. Kurang gengsi. Aku kuda kurang nyatuan. Kata beliau, ya, fala takunal khayl aftinu minka, jangan sampai kuda lebih pintar darimu, lebih patona, lebih cerdas, minka tibatan anjen, ya. Jadi kuda itu nggak punya akal, ya. Mestinya kita ini yang punya akal lebih pintar dari kuda. Masjid kalau di detik-detik akhir Ramadan akan meninggalkan kita bulan berkah, akan meninggalkan kita bulan yang penuh dengan ampunan. Beda dengan bulan yang lain. Ramadan itu bulan kudu mampang mumpung, kudu sedih rek ninggalkeun urang. Detik-detik terakhir mestinya kita lebih kenceng lagi ibadahnya. Ulah eleh kuda. Jadi kos pinteran kuda, kos kuda nu boga akal, urang nu teu. Ieu nu kuda teh nu saha nu mana ieu kuda teh nu bener teh? Elek hujan. Kuda mah lamun hujan becek jalan lupa toh.
Ya. Jadi kalau kuda mau nyampai ke garis finish, dia akan melipatkan kekuatannya, ya, ditambah kencang di semangatnya supaya sampai ke garis finish dengan baik. Ya, kurang oke kudu nama gitu, orang ulah eleh ku kuda, sebab kita punya akal, kuda itu nggak punya akal. Jadi kayaknya kebalik, kos kuda nu boga akal urang henteu kitu mah. Fa innal a'mal bil khawatim, amal ibadah itu dinilai di akhir. Fa innaka idza lam tuhsinil istiqbal la'allaka tuhsinul wida. Kalau engkau merasa kurang hebat, kurang cukup di awal, maka lengkapi di akhir. Kamari masih aya kurang-kurang nya kudu nama tah komian. Lamun di awal Ramadan kurang aya kakurang nya, di akhir harus lebih baik karena dinilai setiap pekerjaan itu dinilai setelah selesai pekerjaan tersebut. Aican beres mah ngalokan dinilai wow. Sanajan ari ajaran Islam mah amal soleh mah ku niatna ge geus aya paha. Allah mah adil. Pegawaian lain ku niat dibere gaji can. Ngagaru karak niat digaji henteu. Macul karak niat digaji henteu. Beda Allah membangeur ka urang. Ya. Ngagaru mah can beres mah can di gaji. Ya. Maka seharusnya umat Islam itu berpikir meningkatkan semangat kita, meningkatkan ketakwaan kita, meningkatkan ya amal soleh kita, bukan hanya semangat di awal ya, tapi juga di akhir. Iyo manu loba ayeuna di akhir Ramadan teh di pasar, di masjid mangu murah mah. Alasan anak ibu-ibu nyen kue lah segala macam. Ya, bapak-bapak kenor kuliah subuh ngacan kabeli baju. Nah, mereka mana? Baju mending salamari. Ya, teka pake. Perhatikan Mbak, temen baju teka pake 40 poe. Ya. Kaliwat 40 poe centak pake sekaliwat dosa atau bakal dimintakan pertanggung jawaban. Salib mah poe. Kudu salib bae mah poe. Supaya kakuriling eta mun aya salam mali teh kapake teh selama 40 poe teh minimal sakali. Hanya kene. Utuhnya anak satahun dia. Urinyo dipake nanti. Ya. Jadi ulah dugikeun ka aya ibu-ibu teu kabeli ku salakina teu meuli baju teu kuku lutus. Ngambek ka salaki ka hayang ngusah gegemol. Gara-gara teu kabeli baju. Sementara baju lamun kos kis kamari teh sakaraha? Namun kisah lah bapak terus ngaren boy kakang jeung Rasul yang didoakeun atuh samping nang hiji mun dipake salat hiji nagog teu bisa nangtung acan ya mun salaki salat pamajikanana nagog ge hareupeun au bari ngaangeutkeun ngadeangkeun. Aduh tuh bisa hanyat-hanyat aja atuh bajuna hiji gantian ya makanya kisah labah asal assalamualaikum terus beres sholat berembang buru-buru assalamualaikum berebet balik iya mapan ya pakaian salam mari assalamualaikum berebet pipiluan bos kisah labah. Kisah Allah mah pantas jadi bajuna sampingna ditungguan ku pama jika rek salat ya
Orang itu mana samping lagi beda orang aja numpang majikan, samping awal malain, samping lalaki malain, alasan nyeri untuk segala macam. Aduh, si emas bisa wae. Tema kita hari ini masih nyambung dengan tema yang kemarin, ya. Fase kepemimpinan dalam Islam ayah berhak, masih ingat babut? Ya, malehek nunutan wae. Ya, nu kahiji fase kangjeng kenabian. Fase kena. Yang kedua kata Rasulullah, khilafah ala minhajin. Fase kenabian berapa tahun? Fase kenabian berapa tahun? 10 tahun. Fase khilafah ala minhajin nubuwah berapa tahun? 30 tahun. Fase mulkan aban berapa tahun? 1300 tahun. Khilafah. Jadi ayah khilafah ala minhajin nubuwah, ayah khilafah biasa. Jadi ayah khilafah anu nyontoh beda percis seperti nu dicontohkan ku Kanjeng Nabi 30 tahun. Tapi ayah khilafah anu rada saeutik melenceng tina nu dicontohkan tapi masih khilafah. Jadi pada tahun 1300 tahun. Berakhir tahun 1924. Dari 1924 masuk fase kepemimpinan yang keempat, namanya mulkan jabriyatan. Masih ingat mulkan jabriyatan apa yang namanya? Ngegel mah mulkan abon. Jabriyatan mah al-jabbar teh Allah. Jadi mulkan teh raja, jabriyatan teh Allah. Al-Jabbar termasuk Asmaul Husna, nama Allah Al-Jabbar. Jadi pemimpin anu ngaku posisi Gusti, di mana ya pemimpin mengaku Tuhan ketika dia membuat hukum sendiri. Padahal alaihissallahu bi ahkamil hakimin. Sok dibaca, urang bari ngajawab bala wa ana ala dzalika minasyahidin. Muhun Gusti hakim satu-satunya anu nyieun hukum. Kudu nama nyebutkeun bala teh eta sumuhun, ngucapkeun sami'na wa ata'na. Bukan hanya dalam sholat sami'na wa ata'na, di luar sholat oke harusnya memposisikan Allah sebagai asy-syari', pembuat hukum syariat Islam. Ya. Nah, mulkan jabriyatan. Apa kerugian umat Islam ketika dipimpin kumulkan jabriyatan? Mulkan jabriyatan ke sabaraha tahun? 100 tahun. Ya, mulkan jabriyatan 100 tahun. Ya Allah. Fase terakhir kata Rasulullah, summat takunu khilafatan ala minhajin nubuwah. Akan terjadi lagi khilafah sama dengan khilafah ala minhajin, khilafah yang seperti zaman para sahabat. Maka siapapun yang memperjuangkan khilafah yang kedua ini, yang terakhir, maka akan mendapatkan pahala perjuangan khilafah seperti zaman para sahabat. Di akhirat nanti pejuang khilafah nu terakhir ieu bakal dibarengkeun jeung para khalifah. Amin. Ya Rabbal alamin. Pahalanya gede sebab dengan khilafah ini semua hukum-hukum Islam akan dilaksanakan. Pahalanya gede, pahalanya gede menerapkan syariat Islam teh kumaha teu pahalanya gede. Sama dulu para sahabat menerapkan syariat Islam secara kafah. Sekarang juga kalau khilafah ini tegak akan sama menerapkan syariat Islam, hukum-hukum Islam secara kafah.
secara menyeluruh. Maka pahalanya gede kan ya. Gede, bahkan ini termasuk kepada orang yang mencontoh generasi awal. Kemarin ayat ciri kiamat generasi akhir melaknat generasi awal. Ditanya nyontoh kalahkah melaknat. Mau goreng khilafah itu termasuk orang yang melaknat generasi awal. Ya. Mau khilafah ISIS, ngegoreng kos ISIS, padahal ISIS itu adalah buatan Amerika. Jadi ngaja orang Amerika itu ngajogoreng Islam dengan membuat khilafah KW, khilafah supaya umat Islam nggak bersatu, supaya umat Islam nggak bangkit, supaya umat Islam pecah terus, supaya umat Islam dijajah negaranya, diadu domba. Karena dengan khilafah nanti umat Islam jadi bersatu. Sekarang kekayaan alam yang sudah dikuasai oleh orang-orang kafir itu tidak lagi bisa dikuasai mereka kalau khilafah enggak. Chevron nggak bakalan ada di kita. Freeport bakal orang Amerikanya disuruh balik ke negaranya. Itu dikelola oleh negara kita untuk kesejahteraan rakyat kita. Maka sebelum khilafah itu tegak, orang kafir berusaha memonsterisasi. Monster itu, jadi khilafah itu dianggap monster. Awas, khilafah monster bakal menghancurkan Indonesia. Jadi sengaja mereka menjelek-jelekan supaya Islam jangan tegak. Kehartos deh. Nah, maka kita sebagai umat Islam jangan mau ditipu oleh orang kafir. Mendingan memahami ini. Jadi coba sebutkan, ketika umat Islam di fase yang keempat ini dipimpin oleh Mulkan Jabriyah, apa kerugian umat Islam? Satu, kerugian umat Islam satu, tidak menerapkan hukum Islam. Dosa tetap menerapkan hukum Islam, sebab hukumnya dijieun ku wakil rakyat, dibuat oleh tangan-tangan manusia. Ya, satu untuk kerugiannya. Jadi umat Islam tidak bisa melaksanakan syariat Islam secara kafah. Hukubat, jinayat, hudud, segala macam ekonomi Islam, sistem pemerintahan Islam nggak bisa dilaksanakan. Nu bisa paling sholat, puasa, zakat, etagel mendaik, sholat lah mendaik. Sebab ku ayana pemerintahan nu teu sholat teu dihukum. Aidina patul mu'in malamun aya jelema nentang kewajiban sholat, manjahada ala wujubi sholati wa doroba unuqahu. Namun aya jelema nentang kana kewajiban salat wa tarakaha amidatan, tuluy ninggalkeun salat ngahaja-haja, entang nandak se salat ibah heula sen salat teu beukar. Mun anu ngomong kitu, auzubillah min dzalik. Kemudian mainan ninggalkeun, mana ke salat ninggalkeun salat ngahaja-haja, hukumanana padoroba unuqahu, ditek-tek beheungna. Lamun geus ditintah obat saha nu neuteut. Paling dia tukang ayam mencet ayam ini paling ya. Jadi nyambung namun umat Islam ya, sehingga namun ayah khilafah, namun ayah khalifah mah teu kudu didenda we heula ayeuna. Sia kamari eueuh salat Jumat, lamun isukan ku aing di absen salat Jumat maneh eueuh, batur salat Jumat kalah kakal logo
harus dibawa ke Cibatok seminggu kira-kira Jumat mah lawakan ditutup didenda ke 100.000 pasti datang ke masjid ya. Jadi bisa saja jadi diancam, diberikan peringatan sebelum diberikan hukuman mati, harus diminta tobat terlebih atau sanksi yang lebih ringan. Singsieunan heula supaya sholat atau ingat sholat mah teu kudu. Karena tobat eta jelema geus sieun kapok, sieun melaksanakan sholat Jumat nya, sehingga rumah Allah masjid lamun aya khilafah mah, lamun aya khalifah mah kabeh bin mal aya nu teu salat, mal aya nu teu Jumat, ayeuna mah rek Jumat heuh salat kumaha dewe koy. Jadi era politik kan. Ayeuna mah tuh Jadi politik kan malah ayeuna mah ditutup hukum pemerintah, ayeuna mah lainnya kita digembok Masjid Istiqlal 2 tahun gembok kemarin. Sholat untuk naon untuk pakai berjamaah untuk Jumat untuk Jumat 2 tahun. Allahu Akbar. Sanus nu dosa. Jadi yang pertama, ketika umat Islam berada di fase yang keempat mulkan abon, kerugian umat Islam yang pertama tidak bisa melaksanakan syariat. Yang kedua, umat Islam tuh nggak punya pelindung, dibantai di mana-mana, nulungan. Bisa nulungan tuh? Hari ini Pak kemarin, ya Allah, kaum muslimin di Gaza, aduh ya Allah, nangis. Boro-boro bisa sahur, boro-boro bisa puasa, mereka itu dibombardir mudah balik, ya Allah. Rumah sakit nggak ada, anak yang perlu pertolongan masuk rumah sakitnya dihancurkan, rek dikumaha, obat-obat rek ditulungan dokter lagi dibantai. Bahkan memang berniat ingin umat Islam di Gaza ini dihabiskan semua. Sekarang sudah 32.000, nambah terus 32.000 Pak syahid. 32.000 teh loba apa saeutik sih? Lamun diurang aya nu maot 10 urang loba teu? 10 urang sapoe. Loba teu? Capek teu ngagali kuburan. Tahlilna saputing 10 panggung. Capek teu? Mil loncat. Beuh. Itu lain 10 Pak nu maot teh, lain 100, lain 500, kurang lain 1000, lain 2000, lain 5000, 32.000. Kabayang teu maot mah 32.000, kabayang teu? Ketika umat Islam dipimpin oleh Mulkan Jabriyah, karena hukumnya hukum nasionalisme, hukum di daerah eta wungkul, bahasana itu mah bukan kewajiban kami, karena itu bukan Indonesia. Palestina mah Palestina, Indonesia mah Indonesia, lain urusan aing. Sehingga hadis Rasul yang menyatakan al-muslimu akhul muslim tidak bisa dilaksanakan. Ngomong doang bisa ngaku muslim dulur sesama muslim, tapi kenyataannya kaum muslimin dibantai nggak bisa menolong saudaranya. Itu kerugian umat Islam ketika ya. Belum lagi kemarin kekayaan alam yang seharusnya milik umat Islam digondol, diambil, dijarah oleh asing dan rugi nggak yang kita?
Apa mau terus-terusan kayak begini? Perlu perubahan nggak umat Islam? Wajib kita menerapkan syariat Islam? Wajib gak kalau ada kaum muslimin dibantai, di genosida, dihabisin, umat Islam itu memberikan perhitungan kepada orang yang membantainya? Wajib gak? Kan ayat Quran, wa man i'tada 'alaikum fa'tadu bimisli ma i'tada 'alaikum. Lamun maneh diserang, maka nu nyerang serang deui ku serangan anu satimpal. Bimisli ma i'tada 'alaikum. Serangan dengan serangan yang setimpal. Ya. Wala tusyriku lah leuweuhan. Ini kaum muslimin selain diserang deui, dibantai, dipaehan. Tapi umat Islam nggak bisa melaksanakan ayat itu. Kenapa? Karena jadi berapa poin tadi itu? Umat Islam tidak bisa melaksanakan syariat Islam. Umat Islam nggak punya pelindung, nggak ada pembela, dibantai ge caricing wae. Yang ketiga, kekayaan alam digondol ku para penjajah. Disebut ini ya POC gaya baru atau imperialisme gaya penjajahan gaya baru. Kalau dijajah seperti Belanda mah henteu. Ya, tapi kekayaan alam milik kita, walaupun kita negara ini merdeka, bahasanya kekayaannya tetap masih dikuasai ku para penjajah. Ini namanya penjajahan gaya new imperialisme, neo imperialisme. Neo imperialisme itu berarti penjajahan gaya baru. Jadi dengan pakai demokrasi, pakai kapitalisme, umat Islam bisa dijajah dengan penjajahan gaya baru. Mau dijajah seterusnya? Nggak mungkin. Kita orang-orang punya akal tuh nggak mungkin. Umat Islam itu ditindas selamanya, nggak mungkin juga. Ya. Pasti ada kebangkitan. Ini salah satu contoh nih, kerugian yang kedua. Maka dari hadis dari Sauban Maula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda, yushiku an tada alaikumul umamu min kulli ufukin kama tada al akalatu ala qas'atiha. Yang sangat dikhawatirkan, dipikasieun ku Kangjeng Rasul, kalian itu dijajah, digerumuti oleh umat-umat kafir, ya, min kulli ufukin, dari berbagai arah, kama tada al akalatu ala qas'atiha, sakumaha orang kafir nyokotan kadahara dina luhureun meja. Umat Islam digerumuti, dikuriling. Umat Islam dina meja, kekayaan alamnya di dia, negara di dia, orang kafir mengelilinginya, menggerumuti, ingin menjajah, memangsa, menyantap, mencabik-cabik, ya, umat Islam dari berbagai arah. Sebagaimana mereka mengambil makanan di atas meja, nu hiji nyokot ping-ping na, nu hiji supot guluna, jam-jamna dijoet-joet, tarik gitu, tarik ke dia. Ya Allah, umat Islam jadi bakakak. Baik kudu dibejakeun mah direjam. Di ditu tadi Rasul nyebutkeun kitu. Ini akibat umat Islam jadi bakakak teh gara-gara umat Islam gak punya khalif. Gara-gara dipimpinnya ku pemimpin mulkan Jabriyah. Sampai para sahabat bertanya, kulna ya Rasulullah min qillati bina yauma idin. Gusti, Kangjeng, nah umat Islam teh sakedik, jumlahnya sedikit. Kata Rasulullah, enggak. Antum yauma idin kasir. Kalian itu banyak, jumlahnya sekarang hampir 2 miliar penduduk umat Islam.
Sedunia itu 2 miliar. Tipu Pak. 2 miliar penduduk umat Islam. Umat Islam dibantai oleh penduduk yang hanya jumlahnya 7 juta apa 9 juta segitu. Israel tuh penduduknya jeung awewe yang udah letik-letik 9 juta. Kabupaten Bogor penduduknya 15 juta. Kabupaten doangnya urang Bogor. Lamun kita gelut orang Bogor jeung orang Israel masih lobaan kene urang. Kiih ge bisa di banjir. Karek sa Bogor, can sa Indonesia, can sa Jawa Barat, can sa Indonesia, encan jeung Malaysia, encan jeung Saudi, encan jeung Yordan, encan jeung Mesir, encan itu umat Islam makuna mah kabeh teh jumlahnya 2. Tapi walakin takunu nagusaan kagusa Israel, walaupun kalian jumlahnya 2 miliar, posisi kalian seperti buih di atas lautan, terombang-ambing, nggak punya power, nggak punya kekuatan, ku masih buih. Katingangku pangpung ge pepes, budak ieu atuh kuat teu budak kuat teu, nggak punya kekuatan. Maksudnya nggak punya kekuatan tuh nggak punya khilafah, nggak punya pelindung, ya. Yang taziul mahabbata min qulubi aduwikum, dicabut rasa takut dari musuh-musuh kalian. Tesieun orang kafir, orang Israel nggak takut sama umat Islam. Rek kumaha takut pecah. Ibarat umat Islam satu tubuh, ieu geus dipotong sukuna, jadi itu suku ieu lagi itu suku ieu geus sapotong ka ditu leupas saku itu sirahna geus dipotong ka ditu, sieun teu jelema. Paling sieun kana liliwat meureunna. Preman gagah ayeuna. Ya, Pak Topi nu kumis saperti cowok Ambon, tapi geus ieu potong ka ditu, ieu potong ka ditu, ieu potong ka ditu, ieu potong ka ditu. Ajeun teh hirup kene tapi geus teu boga leungeun ditah gelut jeung preman gagah. Wanita ulah sipating potong aya preman. Kamari ieu mah gogoh. Najongan ka urang. Ai prak diberes setruk ku Allah ta preman. Wanita ngalawan jelema satou. Karak setruk ge urang wani. Ngomong geus eueuh leungeunna terus. Jadi geus pecah, dipotong-potong. Umat Islam itu seakan-akan satu tubuh tapi tubuhnya sudah dimultilasi. Dipotongan geus eueuh nu hiji geus teu ngahiji deui. Geus terpisah bisa sehingga nggak punya kekuatan. Iya leungeun suku geus dipotong ka ditu lepas, laju ditolokan ta sukuna taku make lingis. Karasa jadi teu? Moal geus bisa. Atuh teu geus teu nyambung, enggak ada nyebutkeun. Ieu leungeun naudzubillah min dzalik. Nah, ieu mah leungeunna atanapi sukuna potong ka ditu. Barang geus pisah eta sukuna ditojosan. Make lingis, make pancir, paluan. Nu di ditu digebugan di dieu nyebutkeun aduh mah. Geus teu nyambung. Bukan lagi satu tubuh. Gambarannya seperti itu kaum muslimin ketika dipimpin oleh mulkan jabriyatan. Bahkan kata Rasulullah ya, wa yudkhiluhum ya wa yaj'alu fi qulubikumul wahna, Allah jadikan dalam hati kalian penyakit wahan. Kemudian apa yang dimaksud dengan wahan ya Rasulullah? Hubbul haya wa karahiyatul maut. Umat Islam cinta kehidupan, mak takut kematian, punya penyakit wahan. Bahkan oleh Syekh Samsul Haq dalam Sunan Abu Dawud halaman juz yang ke-5 halaman 278, mesti penasaran ya.
Aing disebutkan mahalamanana juzna nya Sunan Abu Daud juz yang kelima halaman 278. Jadi Syekh Samsul Haq menjelaskan hadis Rasulullah tadi bi ayat yuqarribu firaqal kufri wa dhalalah. Orang kafir, negara-negara kafir jeung negara-negara sesat saling mendekat ngagerumuti umat bi ayat ba'duhum ba'da ngajak nu hiji jeung nu lain teh pikeun memperdaya umat Islam. Limuqatilatikum yang pertama orang kafir, orang sesat, limuqatilatikum ingin memerangi kalian. Bukti umat Islam dipaehan di perangan. Wa kasri saukatikum menghancurkan kepemimpinan kalian. Negarana yaitu dulu 1924 dihancurkanlah khilafah. Ya, wa kasri saukatikum. Yang ketiga, wasal bima malaktumuhu minad diyari wal amwal, mereka merampas apa yang menjadi milik kalian minad diyar, dari tempat, diyar teh tempat. Pelabuhan dicopot, airport jadi milik manehna, ya, pulau jadi milik mereka, tambang jadi milik mereka, ya, tempat-tempat nu di Freeport, di Rian Jaya jadi dikuasai oleh mereka. Jadi wasal bima malaktumuhu minad diyar wal amwal, ay amwal teh harta kekayaan milik umat Islam dirampas, emasnya diambil, ya. Kama tada al akalatu ala qasatiha, kekayaan alam yang milik umat Islam diambil digerumuti oleh orang-orang kafir, negara-negara kafir asing dan asing. Kama tada al akalatu ala qasatiha, sakumaha ngambil makanan di atas. Maksudnya kumaha? Allati yatanawaluna minha bila mani'in wala munazi'in. Orang-orang kafir dan orang-orang sesat, ya, bisa mengambil kekayaan milik umat Islam bila mani'in, nu nyaram, nggak ada yang nyegah, wala munazi'in, nggak ada yang nentang. Anu nentang tuh Chevron milik orang tadi dia dibawa ke mana? Prancis dan Amerika. Emas, perak, berlian, kosong dunia, bumi ini kosong, kamari ambruk, gempa, kebagian gempa na urang dilemparkan, awas gunung salak rek meletus, padahal malahin eta, ya. Ai bahasa lamun dilemparkeun ka gunung salak mah moal aya nu protes, sebab moal aya nu wanian protes ka gunung. Mun lurah bicara moal. Pan lurahna dibere duit heula. Samiliar. Ada saem wae. Preman-preman direkrut Dibagi duit. jadi pegawai sana. Inilah orang gerak berhadapan yang lurah sorangan, berhadapan yang dulur sholat, memang sengaja begitu. Ya. Jadi mereka mengambil bila maniin, wala munaziin, ngelarang, nyegah, wayakulunaha afwan wasoffan, mereka mengambilnya dengan cara afwan teh, campurannya gitu. Jadi mengibaratkan kepala rumah tangga, Kiai Ujang jadi kepala rumah tangga, ya, maling diundang aja pakai undang-undang, bab afwan teh pakai sofwan teh maksudnya pakai undang-undang, sehingga malingnya itu formal, malingnya resmi, nggak disebut maling kalau malingnya resmi, diundang terus habis berubah, ditulis di situ Napanto. Ya, maling dipersilahkan masuk panto tadi kunci, motor no aya di imah silahkan ambil, emas yang ada di rumah silahkan bawa.
Pas malingna balik mau TV mau afwan ya. Ampurannya besi kurang, pamajikan kita naik bawa. Kira-kira mun boga salaki model kitu ibu-ibu layak boga salaki model kitu piara wah. Pemimpin kita itu kayak begitu sekarang. Kok salaki ibu model kitu patut. Prancis diundang, kita ngambil bawaan itu, Amerika ngambil sekian ribu ton bejakeun lamun dihitung kamari di Freeport dari tahun 67 sampai 2023 kemarin, kalau itu dikelola oleh Indonesia, emasnya doang kita per kepala kebagian 3,5 kintal. Namun dihitung-hitung di tahun genep 7 debikeun ka tahun 2003. Kemarin diperpanjang lagi oleh Jokowi sampai 2040. Berarti emasnya tidak dicolong deui ngahaja. Parabkeun ka kafir padahal jelema ieu rakyat nam sing kocea kieu fitrah ge hese. Kalau dikelola oleh negara kita itu Freeport jadi milik negara kita, mungkin Pak Lurah pagi-pagi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mau dina sapekor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak isukan poe Minggu kumpul di desa Kabihan mawa kakak bakal dibagi emas sakurang 3,5 kintal atau tuh ulah wakati mungkin rasanya kemudian sakilo wae ulah sakilo rek lebaran bunga dalam sakilo warga kumpul di lapangan desa terus lurah berwibawa lurah jujur lurah takwa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, hari ini saya mewakili Bupati Kabupaten Bogor. Beliau tidak bisa hadir. Insya Allah hasil emas dari Pongkor setelah dikelola oleh negara, ya, kemudian setelah sisanya dari pembuatan rumah sakit, ya, pabrik obat, jalan Bararagus, sekolah Bararagus, pesantren masjid Bararagus, sesana ayeuna rek lebaran dibagikeun wayahna hampura saurangna kabagian 3 kilo ewang. Objek monek mah bangunan moal eureun-eureun seuring nika garing mutuna nya lamun model itu tak lamun urang boga pemimpin adi hayang teh gitu kudu daek berjuang ieu teh bakal terjadi cek Kanjeng Rasul ngan lamun geus pergantian tina fase ka 4 fase ka Pak Haji rek ngabejakeun di lamun fase kelima teh kumaha aya hadisna dina irsyadul ibad kene ditambah heula dikaji ku santri. Aduh nya makana ngaji teh sing bener urang teh memang kudu ngaji sing bener sing paham sehingga Islam teh lamun dipahami teh real bisa dipakai di kehidupan lain yang dipakai di akhirat mah tinggal memetik hasil. Di akhirat mah teu kudu salat, teu kudu puasa, teu kudu sedekah. Di surga rek salat mah moal haji mah jadi mah beres. Lain di surga mah teu kudu salat dulu ya. Wah, iman betul di surga ge rek salat. Iya. Rek salat mah ayeuna kehet ayeuna mah meuni hese kana salatnya
Mung sholat oh kehalangan hujan. ya Allah taraweh puting saja jangan di tepi no dewek Hujan ayo om je balik deui ngorolos waduh meme asup ke taraweh make nanya heula sugil saha bagian saya sugir aduh laser teh Mang Faisal udah heueuh mangaun buka ulah sok loba-loba warma wae 5 nya. orma 5 gelas cai paling mah tara loba-loba tak cai sagelas tapi di jerona aya buras 7 orma bisa muaan saletik ormana mana ini sudah armah geus maka pembukaan itu ya segala macam disiapkan tidak armah telah ya aku langsung kan ada hal lain ya. Jadi insya Allah tapi mudah-mudahan sadayana sing panjang umur sehat walafiat sehingga beresna perpindahan tina fase mulkan jabriyah masuk fase khilafah ala minhajin nubuwah itu akan segera terjadi karena mulkan jabriyah ini sudah 100 kata Rasulullah innallaha yab'asu li hadhil ummah fi kulli ra'si mi'atu sannah mayujaddidu dinaha. Allah akan segera mengutus untuk umat Islam ini setiap pangkal 100 tahun pangkal 100 akan ayat khalifah yang akan memperbaharui urusan agama kita. Jadi ada hadisnya 100 tahun karena panjang umur orang kabeh dia kalau kemarin can ayat khilafah ya supaya menikmati bagaimana hidupnya aman sejahtera adil ketika umat Islam dipimpin oleh seorang dan ini akan Rasulullah mengatakan di dalam hadis yang lain yakunu fi akhiri ummati khalifatun bakal datang deui di akhir umat kaula ya ini akhir khalifatun pemimpin ngaranna yahsul malah hasyan. Ketika umat Islam di akhir ini dipimpin ku seorang khalifah akan membagi-bagikan harta yang melimpah ruah emas 1 ton ewa. Jadi kalau bahasa hadis yahsul mala hasyan membagikan mal itu harta hasyan melimpah ruah la ya'uduhu adadan anu hitunganana geus teu bisa dihitung duit bisa dihitung loba-loba sabaraha loba sakinin selain 1 triliun deh sabaraha ya pokoknya mah sakinin bahasa kita sebagai anak muda unlimited nggak bisa terhitung dihitung pakai HP nam reject dihitung pakai kalkulator rusak error saking hitungan loh tapi ada hadis mah yahsul mala hasyan la ya'udduhu adadan teu bisa dihitung deui ku hitungan teu kudu dihitung loba percaya teu percaya teu kan percaya kendor ulah cukup percaya doang daek ngaleng innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah mau ngarobah nasib hiji kaum termasuk umat kalau umat Islamna tidak mau merubah nasib dirinya sendiri kudu daek berjuang berdoa berusaha ya Roma Irama cek Kang Haji Roma Irama gitu berjuang harus dengan berdoa mulai ditungguan khilafah teh malwaka
umat Islam tidak mau berjuang. Hizbut Tahrir sudah berjuang hampir dari tahun 1953. Ayeuna geus 2024 can berhasil. Tapi ini seberapa tahun berjuang? 53 2024 berapa tahun? 1953 ayeuna geus 2024 berapa tahun? Atuh dah tadi dukung umat Islam ongko we hayang berubah tapi tidak ngaleng. Kalau Hizbut Tahrir sudah melangkah dari tahun 1953 ayeuna geus 2024 berapa tahun? 71 tahun. Kolot 70 hiji mah. Ya. Abah Bambang umur itu hiji. Abah Bambang 80 langkung. Anu 70 hiji saat di antara urang. Aya nomor 37 hiji dia antara urang. Bamput baraha bamput 7 hiji aya. 25. Untung geus Allah Mudah-mudahan sekali ini orang panjang umur, sehat walafiat, sehingga pergantian kepemimpinan dari pemimpin yang zalim pada pemimpin yang adil akan segera terlaksana. Ya. Itulah hadis ini yang berikan salih al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa maulana Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yu'ti wa yukafi mazida. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad afdhalus salawat wa syaraful makhluqat bi adadi anwa'ir rizqi wal futuhat wal ghanimah ya basital ladzi yabsutu rizqa liman yasha bi ghairi hisab. Unsur alaina ya Allah rizqan halalan thayyiban wasi'an mubarakan fi. Unsur alaina wa ala man ahsana ilaina wa ala jama'atina wa ala man anfaqa ala ma'hadina rizqan halalan thayyiban wasi'an mubarakan fi. Sadayana mudah-mudahan dipasihan rezeki anu seueur, anu barokah, anu halal, anu barokah kangge bekal ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Rizqan halalan thayyiban wasi'an mubarakan fi min kulli jihadin teh di berbagai arah. Rezekina ti kidul, ti kaler, ti kulon, ti wetan nya. Hari guru mah ngadoakeun ka urang sadayana teh teu tanggung-tanggung. Namun Pak Haji ngadoakeun kitu min kulli jihadin teh artosna rezeki bapak-bapak, ibu-ibu sing dipasihan rezeki anu seueur nu barokah ti kaler, ti kidul, ti kulon, ti wetan, ti berbagai arah tungkep nya ka ibu-ibu, ka bapak-bapak sadayana, ka jamaah sadayana. Min kulli jihadin min khazaini ghaibika bi ghairi minnati makhluqah bi mahdi fadlika wa karamika bi ghairi hisab ibni bihi ma'hadina wa buyutina wa masjidina majlisina wasil bihi ila Makkatal Mukarramah wa Madinatil Munawwarah al-Hajj wal Umrah. Rizkina sing diberkahkan sehingga orang biasa melaksanakan haji sareng umroh kata suci sadayana. Wa asil bihi ila Makkatal Mukarramah wa Madinatil Munawwarah al-Hajj wal Umrah waqdi bihi dinina wa dunyana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa bika subhanaka rabbil izzati amma yasifun salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wahdaka la syarika laka astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu